kembang-kembang semu nulayu. Atuh ieu sasatoan seueur anu teu ngalaksanakeun kagiatanna nangiring prihatin ku ayana. Ieu hiji suhu nuju teu damang. Leres. Anu patungon teu aya sanes Aswatama putrana. Tenan. Asep. Aswatama kaula putra ama ulah dijauhan kasih ama bisi ayeuna pisan ninggalkeun alam dunya aya. Aswatama putra ama cing regreg cing pageuh kase bisi ama rempas caringin diburuan ayeuna keneh pangbejakeun ka jalma-jalma anu kungsi pangih hampura kitu bisi kasinggung dina waktu ama kerjageur ama rumasa da puguh jelema mah teu cicing dina hiji martabat sok kasalahan jeung kabeneran pek hidep tuluykeun ieu pasantren jajar sok kalima ama paur teu dipalire we ku pamarintah nagara Astina da puguh panginten ngahormat soteh dumeh ama aya sok ingis diusir putra cing ingat kasep gajah paeh ningalkeun gadingna manusia paeh ningalkeun jasana heuneu da ama geus ningalkeun jasa kamaranehna kadar temulang tarima ka anakna nyata ka hidep cing ngalalakon cing mandiri ulah waka suka seuri mun can pangih jati diri ubah ya walai naon atuh ama geus teu hararayang kasep baranana pecat sawat nemawan
cing ancek wates panceran di tema ku waktu lingsir tunggang gunung tunggang gunung anu ngawawas jika nunga letik hati bagur aisyong amawat matengora tekolo tenu gering tenu cager aigus waktu nama tebisa dihayang-hayang jeng dimungcu ngan amaterek nenen kadedeh kahidap timalan maga-maga hiji omat maneh
ulah sare keur tunuh. Ulah sare keur tunuh. Dua, ulah dahar keur lapar. Katiluna ulah betah sare dirangkai. Ari ulah sare keur tunuh teh maksadna. Usahakeun tunuh-tunuh oge kasep bebeja heula kanu kawasa memeh sare teh. Bentakeun panon teh tunuh-tunuh oge bakti heula memeh sare. Bisi diparengkeun maot datang dina waktu keur sare. Ulah dahar keur lapar. Ulah dahar keur lapar teh tingali jelema lapar. Janji kedawak si banyo getara. Deket pipanyakit teh nu kitu teh cu usahakeun memeh dahar teh bersihan heula leungeun. Ulah luak lieuk naone nu aya di hareupeun mangpaatkeun jeung syukurkeun. Jeung memeh di dahar teh pikir heula naha eta rejeki teh meunang halal. Sabab lamun meunang haram eta awak teh diracun ucuk. Sabab jadi kulit, jadi daging, jadi sumsum, jadi balung, jadi bagal pangawasa, bisi jadi mani, madi, maningkem, bisi jadi turunan anu salah lain anu soleh. Ulah sare dirangkai. Ai rangkai teh imah can angeus. Atuh puguh we loba reungit jeung angin. Jadi ngaran-ngaran ulah sare dirangkai teh ulah boga rasa geus tamat eta ilmu. Ulah boga rasa geus angeus pangabisa. Lamun urang boga rasa pinter komo batur. Ulah nganggap enteng kana ilmu batur kasep. Ajen ulah pinter aing teu batur. Leres diestokeun ama bisi ama ayeuna ayeuna bali ama rumah sia pinuh ku dosa hirup teh. Aduh ampun tentu pilih palai tuangan atau ama tehara rayang kasep. Nu asyup depan utah deui nanakeun geus mungeun. Sapraptanipun nipad menegara sampun dumugi dateng arsa. Tatan niratangga dengan rupa gulingan rana. Datang nira tangga teman yang pagulingan rana jendera. Kangsa ampun prapta. Kebeneran sararpinya. Sampurasun. Syahakase. Uneang berhenti pusir daya. Rampes. Rampes. Sampurasun, rampes. Kunaon geuning? Tobah. Waduh, kunaon ieu tuang rama? Duh, nu mawi pun bapa teh nuju teu damang, lan tobat. Teu damang leres. Parantos samaralami.
sasasih mayas. Saha? Ya kaulah Satyaki, paman. Ayo, anger Satyaki. Mana ayana? Ya kaulah paman, paman. Ayaku bagja ngedamang. Saya paman. Kunaon itu paman teh? Kudur anger. Henteu sareng anger Batara. Henteu. Dua tu ayah wartos na tu damang. Oh tu ayah wartos na tu ayah. Oh kira kutu ing ayah wartos Nuhun atu karna panglayad na. Ih ya atu etang-etang alayad deh paman. Duh. Maha ayu iya. Wah leres. Oke waktu sanyar kira pantega di diri. Sadaya-daya kulan. Mugiawe. Nyuhunkeun pitulung da ka Raka Batara panglanongan keun ieu pun bapa seung. Saya. Nya kitu teh ya, rupina ieu mah. Daerah Raka Batara mah pan kagungan gamar lopian. Leres. Jadi ngutus kaula dongkap ka dieu teh, teu terang kaula yen teu damang. Saurna mah pangjemputkeun ieu kasepuhan. Tang tos rupina bade di landongan ku Raka Batara. Nuhun ama tagening ama. Naon kasep? Ama teh bade di sana kana Gerah Duarwati rupina bade di landongan ku Raka Batara. Alah. Ulah tama ka dieu. Ama tong dibikeun kasep. Ama teh moal kuat di jalana. Cacak kacai ge pan ama teh lieur kasep entong keun bae ama mah dek pae dek hirup ke hayang di dieu. Numawi itih ku Raja Astina oge parantos sabara kali bade dicana ka para ahli medis. Nanging nya kitu Kangjeng Rama teh alimun wae. Rupina ieu mah, rupina Raka Batara mah aya pilanongeunana. Duning ama caurna teh aya pilanongeunana di ditu. Entong. Pertahankeun ama kasep punya ah ka ama. Lamun aswatama mikeun ama sarwajeng teu nyaah ka ama. Ih, nyaah bade di landongan. Entong kasep. Cing persantene ama, cing persantene kesepuhan. Entong, tong ngarepotkeun angger. Ih, alimun gini. Hatur keneh ka Raka Batara. Wirih Kangjeng Rama teh ku pemerintah negara Astina ge ku Raka Prabu Siudana. Ku Kakang Karna ku Raka Prabu Baladewa bade di landongan alimeun meuli. Sumun bade kumaha nolakna kaula da ieu teh tugas ti Raka Batara kedah kabantun wae. Wayahna we. Entong dibikeun. Entong kasep. Ya tenang aman. Hapunten we sih moal tiasa kasangakeun panginten da kitu kadangu ku salira oge. Kangjeng Rama teh nolak diajak ku saha-saha oge. Rupina ai kaula mah bade maksa wae. Pertahankeun. Ya. Bade dibantun ayeuna keneh. Asep. Maksa mana kabina-bina teuing taya tampolong gigireun. Dagorkeun kana sirahna kaya. Ula. Hapunten teh saurkeun ka Raka Batara upami leres bari ngalandongan mah sanak eo ka dieu we angkat kitu. Kedah kabantun ieu kasepuhan. Ulah kasep. Panuhun euy. Panuhun ulah bade maksa we. Bilih aya hal-hal teu diharepkeun. Bade
kitu bade kieu tetep ieu kasepuhan bade dibantun ku kaula. Cing kepret kenya suaca apa? Kepret ku karet gelang padana geuna. Lain aya karet gelang tadi na meja. Di kumaha? Hakan. Nya cepretkeun kana matana atuh. Apunten teh moal tiasa sih. Bade dipaksa ku horeg wis. Sampean. Pamikitu mah sanes nya panginten. Ieu da ieu mah tugas. Aya hakna keur asuh tamah pikeun mertahankeun. Alus anak aing. Upami kaula maksa teh, kaula aya hapikeun mertahankeun. Ngage jalan kumaha bae, mangga. Lamun kitu carana kaula rek maksa, aya keluar. Bisa anjeun maksa ka bawa Kang Jengkat sana Kang Jarawa, semplakeun latak takatu. Apake sia pegatkeun bung salamar. Kaluar geutis satetes amakan sanami keluar nyawa tina raga. Ayo, lamun kitu carana, ditunggu di luar. Oma, tewak. Tanera sangat demani empanglingan rana empanglingan rana tanera sangat demani empanglingan rana tanera ingkang sampun prata Tenera sampun prata Sampurasun Eyang Saha Waya dalem Gatot Kaca Ayo Kasep kadieun Kasep Kunaon Eyang teh Eyang teh udur bageur Bima mangkukna bapa hidep ka dieu jeung Arjuna Na teh jeung hidep Manawi teh Eyang teh biasa we damang Geus sabulan Eyang teh Kasep Waduh Eyang Kumaha cu Eyang beri dibantunku wayah dalam Dek dicana ka mana Ye perintah wa batara Eyang beri dibantun Entong kasep Eyang wa dek hirup dek paege di diewe baget Ulah kasep Wayah na Eyang Bade dilanongan tangtos na oge. Entong. Bade ditangtos. Barang aswatama kaluar. Atu ieu aleutan ti nagara ti puseur dayeuh Astina nyaeta Citra Yuda Citra Soma Citraksi. Ngahaja maksad ngalayan. Weh. Dulur. Naon? Tingali naon itu Aswatama gelut? Ayo. Loh. Hei, Aswatama. Oh, my God.
Nguningakeun Kangjeng Rama bari diculik. Kusaha? Ku sipat mah negara cenah bari disana ka nagara Ruarwati beja mah di Landongan. Maksa keukeuh maksa dipertahankeun oge. Hay kitu nepi ka tega kaulan. Dek diteungeulan. Oy ay ay. Lain dik diubaran tah si goblok. Nagor huluna kanya. Tuman haling lah, gede kau lah lah. Betul betul. Jika neku mahayo, ayo. Aswatama muar ngejar satu yang beres. Tibatan Kangjeng Rama kurukat sanak lengkahan le bugang Aswatama. Doh. Oh gitu. Iya. Wani marang aku. Orang wani ini ngapa kulanang kulanang. Aji mulut di tegak raya ya. Dipasakan kan salah peratulah kan sana. Salah. Salah tutunggangan. Pertulah. Pertulah. Kan salah mas natian abut kaya batu kaya mas. Orang mulut kampung selama aji mulut di tegak. Surah merata jaya merata. Pada-pada modar. Sekarang pasti kali ini.
Kumaran masih goblok.
kumaksa nao kikis ka judi siya. Niat goreng si Parmenegara. Hai! Dengar, edas! Lah, naon? Kade ulah kapangih rupa dewek jeung rupa si lain nyumput. Bahaya sia. Dina laporan maranehna engke cenah mun jeung saha Parmenegara teh jeung si Cepot. Kade sia nyumput bahaya. Gede hulu sia. Da geus ka judi hayu ge. Ya. Lamun maneh rek mawa dorna ka nagara Duarwati sarua jeung ngawiwirang ka pemerintah nagara. Emangna pemerintah nagara Astina teu mampu ngubaran dorna? Ari mumuleun di bawah. Montong maksa sampean. Wah, bener. Kaula perintah. Kabawa nuhun teu kabawa kaula nu bakal meunang bubenu urusan sia atuh mah. Kurang ajar bangsa sia. Wah, sia. Wah. Bapuat sia. Wah, sia. Wah, sabaraha hiji? 13 teh teungeulan aing abus. Karasa. Hayu karasa mah karasa ngan teu mati. Acan goblok. Reureuy teungeulan aing mah ayeuna diteungeul pageto utah geutihna sia. Percaya montong disebut urang cikakak aing teu bisa kitu bae. Heh. Percaya ka urang cikakak. Kamina-mina teuing sia teh. Punah ku hiji geureu. Naon goblok? Punah. Acan goblok. Make punah sagala mahnya 13 punah ku hiji. Teu bisa ngitung sia teh. Teu mikir sia. Mahnya 13 punah ku hiji goblok. Sanajan maneh Parmenegara. Pinter orang kata ngerti bisa orang kata ragu kira ngerti bisa ngapain? Oh turunan dari tuna aing gunung ngejat pasti aja sih ya. Oh kayaknya lah aing gunung ngejat pasti turunan lah. Oh turunan dari tuna aing gunung ngejat pasti ya. Utang pati merah pati utang gunung ngejat. Hei ya Allah. Oh sih kayaknya oh turunan. Tuh. Ya sieuneun. Sieuneun jeung aing oge. Oh. Ah, sia. Marukana meureunna di Brebes eun kieu. Hayang nyaho sah. Lah, apunten. Eish, saja. Weh, sebut naon? Saur juragan Gatot Kaca Engga muli. Naha? Dorna parantos kacanak Engga, Engga. Dorna geus bawa. Parantos. Hayo ini. Ampun teuing, Kangjeng Rama parantos teu aya. Aduh, Pandawa Arjuna Bima menta tulung ka ulah. Raden Gatot Kaca ngantosan di hiji tempat anu parantos dijanjikeun. Dek dibawa ka mana Eyang Dek Kasep? Ya, tenang. Oh!
Benang ayo manusia. Aja. Pada dikumaha mang teh kasep modar. Aja, aja. Niwa khawatir. Pinatang. Bilihana ang atuh sepuh. Sepot. Pangasian keur cai nya. Bilih-bilih palay ngaleueut da ngabantun abdi. Entong teu hayang. Sageur bapa maneh sepot. Numawi sin pun bapa ge duka ka mana parantos sasasih teh. Nya ah teuing. Moa pak bapa maneh nyanung cepot. Asoi urusan nu kitu mah. Gaya turunan ni bapa makan gara-gara baju. Tong diogo, tong diogo. Eh? Tong diogo. Ih, nu teu damang mah kitu kan. Dan nu teu damang mah dipaehan pae. Kada hormat we urang mah. Eta teh tiba heula oge lamun panggih jeung maneh teh sok ngomongkeun maneh. Sawios. Urusanana. Urusan pribadina nya, Kang. Urang hampura we, mudah-mudahan we. Hayang disebut sabar sia mah. Sawios. Kan? Iye. Bade dikumaha salarasna dorna teh? Diuk ke mana? Lah, diuk. Hae. Naon Kang? Naon urat leret? Oh, paling luak lieu ke pantesna teh bapa dewek ngebugigag we. Teu wakir ngabaso urang mah. Sepuh da wala. Teu jeung sigareng jang. Henteu kulan. Abdi ge nuju milarian pun bapa ieu teh. Sinya ah ka bapa teh nu mawe ni pilarian oge. Moal bapa maneh keur ngaborong bawang. Duka atuh. Aya ge hiji da teu payu-payu geuning bawang beureum teh. Mana tuh? Kakang nu. Ka saha teh? Ka bawang beureum. Rumah sadinya bawang beureum henteu tong ambek. Bener. Ora kati aing. Pawang nangang seur halang.
pisan adedi lengitan kamangusa Tening marga sopana wontening satengah king marga satengah king marga Gatot Kaca Arya Padmanegara Setiaki. Duh. Astra Jingadawala sami wontening marga sopana. Marga. Marga jalan sopana, sopana alas Wanawasa. Eyang, hapunten we eyang. Teng teingan kabeh oge. Eueuh kawatir aya kadua ngubaran ieu teh dari dibawa ka dieu aya utama cing salamet maneh. Tega bapana dibawa anakna diteungeulana Padmanagara. Dawala. Teu abdi mah kulan. Ah, nah teteh. Duh nya jadi terlibat aing. Pasti babawa. Kasus aing yeuh. Pasti akangna bongan ngilu atuh. Tah kieu nu matak gaul kudu aya pamilih teh. Kudu asa ringan teh eta kan. Kena aing 20 tahun penjara. Bener teteh. Didenda ongko pandirencanakeun. Untung 20 tahun ge teh saumur hirup. Heeh. Hukum mati teh Kang. Gila ka aing mah manyer. Gatot Kaca, saulah. Geuneulah. Cing tibatan sape urang mamawa jelema gering urang paehan we. Saya nama ulah paman. Hah? Ulah, wis. Kumamang we. Tegerakeun kategan pae. Dorna. Silaka. Udah Kang, atur meureun katega kitu. Hayu saena mah haturkeun heula we bade kitu bade kieu ge ka Gusti Batara seun. Ulah urang anu cabok sia weh. Cicing. Kawas lagi kawas pancetan tau kita kan jelman. Kan. Dai bijina ti abdi moa percayaeun jeung moa aya wibawaan agan kanya. Wali anggap wah Kang. Panuhun bae paman. Upami paman ayeuna nelasan Eyang Durna. Sami sareng teu nyaah ka kaula kana wala ka sajingga. Leres. Bilih aya tuntutan anu abot anu dipikasieun ku paman teh. Bilih Kangjeng Rama Pandawa sadayana Malik teu suka. Kaula bakal kenging tindakan ti Kangjeng Rama. Panuhun bae. Tuman nya akama. Ti abdi mah kieu we. Naon supados bebas. Abdi nyalindung ka Allah tina pirang-pirang godaan setan nu dilaknat. Kalayan asma Allah. Ya ayuhanas ittaqulloha haqqa tuqatihi wala tamutunna illa wa antum muslimun.
di mana di leweng kieu mah aya limun cepot. Akana akana cing sabar. Ulah boga diheureuykeun teteh. Dangaranana ge nu gering meureun salah dedengean. Pokona mah cindakna mah ulah waka maot. Mun teu acan aya dina jalan ka Islaman. Naon Islam teh cepot? Islam teh hartosna sumerah. Sumerah kasaha? Sumerah kana papasten anu tumiba. Da aya sumerah ka Allah mah tong boro dina sumerahna dina henteuna ge danu anjeunna. Ya. Jadi larapna teh sumerah kana papasten anu tumiba. Nya eta hade jeung goreng teh. Allah parantos nyadiakeun tempat keur nu iman jeung nu teu iman. Ngan aya hak pikeun jalma pikeun husnul khotimah. Naon maksudna alus katungtungnakeun? Oh nyeta hampura kasarerea. Kaula rido dek dipayahan oge mangga cepot. Ceh. Parantos sumerah dina mana? Iya. Ikhlas. Tong boro nyawa da eueuh nu diaku kabeh oge diri sasampiran awak sasampayan umur ukur gagaduhan. Tega pati ilang dunya sawarga gunawi ayu. Papatan patah perlaya caang bulan 14 tegeneuk teu malekmeuk. Balumbang timur jalan gede sasapuan. Cenah abdi teu tiasa melaan atuh abdi kalah abdi murek dipayahan. Entong. Keun bae asa geus nepi we panyarek. Kadar digugu jeung teuna kumaha pribadina we. Jamu. Pernah stiker sayang tumampara. Iya inggih. Aya kajadian anu aneh bebelesatan di awang-awang aya cahaya beureum. Leres. Lami-lami ieu cahaya beureum teh ngabentuk jadi hiji wujud. Ya eta nyabet ieu dorna anu nuju dipayang ku Raden Gatotkaca itu kayaanana. Subasibet nulumpatan miyuni balebat. Iya inggih. Lami-lami ieu dorna kasabet ku ieu makhluk anu miyuni balebat Gatotkaca oge dugi ka lieureun ngudagna istuning sakilat. Batok sia kumaha teh? Pasidik lumpat teh ka itu goblok anu rupa aing. Lain makhluk naon tetehnya? Anjir, di nu kieu aya uka-uka deuleu. Moa malampir. Yah. Malampir mah ku remote oge eleh atuh. Asupkeun kana botol kitu. Naon makhluk katempo geureng ngiceup. Aing sabot ngiseup aya naon bae teh? Heuh nyaeta dorna aya nu nyabet. Anjir. Cebot. Noi. Cing bantuan aya. Raden Gatotkaca sajumlah ajian dipun amat.
waring susah wayahe pun tumaruna tumarepi Jaksuni kemar Tur Linuti watang minan jaksuji kemar Ya sam yang ngarepinan deming siang Yang ngarepinan deming siang Jawi kal palawatan dan tawi sesa sabta panungungu bajingiring tapak nengle tulung makhluk naon iya macam ayu Cahaya aja. Kumbayana. Gera nuhun kanu boga sampean. Sabab sampean geus disalametkeun. Syariatna ku kaula hei kombayana sabab anjeun sakedeung deui kurang 5 menit kula datang dina harti anjeun bakal ngalayang ngaran kaula Sang Hyang Badradewa ku kaula dek disumputkeun dina kantong hikmat kaula Kaula rek ngabebenyokeun eta mangkeluk anu rek maehan sampean. Kaula rek ngonang dedemit-dedemit nu aya di ieu leuweung anu dina dadatar, nu dina sirah cai, dina gawir di luhur gunung jeung sajabana. Hei kumbayana, kumbayana. Nuhun makhluk. Ya. Dek dituna dina kantong kula. Siluman silemin nu aya di leuweung ieu kula raja sampean ae. Duh eta. Darah ratang pang bebenyokeun itu jelema anu keur apruk-aprukan di leuweung supaya ulah terus ngudag aing. Hingge. Mangga Gusti, mangga ayo. Hingge. Hei dulur-dulur aya proyek dulu yuk Kula Gara ratang Hingge Kula Ada yang gagal, ayah naon keteling.
datang, Lur. Inggih, mangga, mangga, mangga. Balad-balad, saya harap datang ke hadapan Anda. Ada rapat apa? Ada acara dadakan. Saya maksud acara dadakan. Maksudnya? Saya perlu. Maksudnya? Saya proyek. Ya, bahagianya. Proyek badak balada. Badak gede. Lah, aya kabagjaan sakarang saya.
manfaat datangnya saya. Anak saya yang parawan hayang kabaya. Hayang jalan-jalan ka Samarang, ka Jawa, ka Jakarta. Ayo ka Solo? Kagak. Kan ka Jawa sama. Ka Pamalang, ka Batam. Ini teh tiberang kagak malam. Oh. Lain mane mah ngomong teh dina awe terus. Ah nah, ada kahayangna. Nah jangan lain ulah. Kaharti si kaharti ku batur ngan eta we dina aungku teu bisa nyebut u. Kagak. I kagak. O kagak. Ai nyebut cau bananas. Cau teh bananas. Bahasa Inggris teh mah atuh, ya bahasa apa saja. Asa napak. Ai nyebut berbes. Yang banyak bawangnya. Ari nyebut lengan, panangan, tangan sama saja. Ai suku alat ngalangkah. Ai huntu alat baranghakan. Ari irung alat napas. Sirah kepala mastaka sama saja. Beuteung padaharan. Duh. Ai ceuli alat pandangaran. Atawa alat nangkap kata-kata. Ai jauh angang. Ai cileuh hampas mata. Ceuh anjing. Ya. Ai nyebut welu. Waduk hampas kadaharan jalma. Hayu ngising ka babayan. Hayu nyebut Cirebon jalan ka Jakarta. Hayu nyebut Kenteng asa tanah. Lain jenu hese ieu nyanyi nyanyi mangga kagak akan bangga saya mah gampang saja mangga apa budak leutik bisa ngapung anak-anak tak badag ngawang-ngawang ngapungna sok tengah peuting ngawang-ngawang na pada malam. Eling-eling mangkae eling. Apa? Eling-eling mangkae eling. Sadar-sadar mangkae sadar. Rumingkang di bumi alam. Anya celang kamar siapa da? Dharma wawayangan bae. Dharma wawayangan saja. Anaknya kasasar lampah. Sama sama anaknya kasasar lampah nafsu nu mata kaduhung hese ajing hese jog sia apa nafsu nu mata kaduhung
amarah yang mata kanyaka. Bener. Badan anu katempuhan, awak yang katalang jara. Duh, aing. Aing nyebut bujur pantat. Duh. Nyebut kanyut. Tatangana palangkakan. Bener. Aing nyebut boa. Liang tai aji goblok gening becus ya katipu aing kendangan aing teh datang aing muni jara rempling eueun di sada hiji-hiji acan jeung bararae deui kendangan leuhung mun ka Rasep tah itu mah geuna ngeunaheun ke sinena duh. Wah, sengakan atuh euy. Geus jalan rempe ah. Abong teu dibayar ku aing. Aya naon ieu teh? Hah? Aya naon? Aya tewakeun. Hah? Ayat tewakun Syahan gering ayat tewakun goblok ayat tewakun pugus eta mah bolot budeg sidik toreng ditanya wae ayat tewakun jelema ayeuna pangbebenyokeun ku sararea. Ish, lamun hayang bisa ngaji tong didieu datang ka itu. Datang ka ditu. Mawa orea. Keur bawang. Kegeus maneh ngorea bawang tah sorena ngaji jeung uing. Aduh. Aya tewakeun, heueuh salamet dunya akhirat maksudna oge. Anjing. Lain jauh pisan. Hayang apal Fatihah. Aduh. Aya jelema tewakeun. Aya jelema tewakeun. Ih ulah diheureuy ku. Fatihah. Lain patoha. Ku anjing. Aing ngomong jeung nu budek. Jauh-jauh atuh. Ulah diheureuykeun agama mah. Aya tewakeun anjing. Wis. Wa iya kanastain. Kata Patihah. Kabina-bina cuing der kana elep. Kanastain. Naon goblok? Aya tewakeun opatan nya apal urang oge Umar, Usman, Abu Bakar, Sayidina Ali. Beuh nepi ka teu nyamung. Sia dipodaran ku aing anjing.
beki ngalantur we sia teh innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Bapa maneh maot aye. Duh naon panjawatna weh. Keun bae tong diceungceurikan meureun da geus nasib urang eta mah. Karunya bapa na maot innalillahi aye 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 tong diceungceurikan keun bae. Keun bae da geus nasib urang meureunan aduh. Aduh. Lain bapa aing pae anjing. Kanker. Aduh. Kanker ganas cenah aduh. Nya leuheung teh kanker sawo oge atuh. Anjing. Borokan akanan bedak kupeul. Aduh ampun aing ngomong jeung nu budeg. Ya, saya mau nulis ya goblok. Ketulisan atuh. Cara jelas. Sok baca anjing. Sok baca, ya jelas. Nulis naon teh? Baca. Kumaha lamun kuing dek dibaca? Sok baca baca baca. Lai lai. Oh, atuh teu kudu ditulis. Teu kudu ditulis apa? Geus aya dina otak ulah langsung la in syakartum pake wa itta adana rubbukum. La in syakartum la ajidanakum wa la in kafartum inna adabi lasyadid. Nada lain eta aing mah. Jauh-jauh. La lain. Oh, sugan teh lain syakartum. Lain bapa uing pae. Iya tuh munti tadi lain gitu. Oh, pan gitu anjing. Pan gitu. Lain bapa uing pae tapi diharap ayat teh mana kah itu nak kadi tu aji kita diharap ayat teh telo tewakun aji naon maksudna ayat teh telo teh tewakun lain bapa uing maut tapi diharap ayat teh telo aji aing salah nulis goblok. Aing jalan nulis. Aduh, muni era eun. Hayo. Hayo, tewak mangga. Cepat. Banyak kejadian aneh kieu kulan jadi leuweung. Iya. Saha? Saha tuh? Udah kaget, woy. Sepanjang orangku melihat halus halus halus.
ulah kaget hei manusia. Bangsa naon ieu? Eta mata nepi ka sagede kitu. Aduh, kumaha mun loncat. Denawa samya prapta enera samya pada prapta wonten
ning alas wanawasa. Alas wanawasa tingkar dewe kubuta dulu yuk. Wah, cilaka. Tenang. Padmanegara ti luhur sarebu ti harap sajuta dikepung. Moal ning ngejar satunya beak. Ngeganggu aing bangsa manusia dicasar bolangkeun ku aing. Nganggap lemah sia ka bangsa aing. Pokona asup ka leuweung ieu geus jadi hak aing maneh dek direweg ku aing. Jadi kahakanan aing. Modar sia ku itu Sun Gokong jeung. Bener eta ngati pideu. Sagala rupa oge deuleuh. Kudu meuleuh menyan heula sia abus ka dieu mah bebeja heula. Make susugu. Kudu ami sun heula susuguh cing bener. Eta dumeh boga rasa mulia sia teh. Ulah rasa maneh aja dumeh sampean aja neko-neko. Aja leno hei manusia. Hai kitu rek naon sia? Itu rek naon sia? Rek naon abus ka leuweung ieu? Eta dukuna nu diiket kuncena eta dihakan jeung kuncena ku aing. Dianggap kuncen kan. Payun-payun kene ieu mah datos asak. Ya mah dah yang kuasa wae ka dulur teh. Sok deh kumaha, anjin deh kumaha sok rekepung wakul buaya ngapaula. Bener? Iya. Tega lara? Tega. Pati? Iya. Alihwan. Awas. Tenanglah, abdi kita. Karena cing atos-atos ah. Iya. Wah! Woy! Wan, lo? Ayah naon deh. Walah, kabeneran lo. Jurik-jurik deh karena pung iya. Waduh, bawa-bawa iya. Anyar deh saha garana? Ngaran kaula Gatot Kaca. Saha? Gatot Kaca. Wah, loba hakaneun poe ieu euy. Woi. Woi. Anjir meuni teuas awakna. Woi. Ayo. Woi. Woi. Gatot Kaca teh eta? Eta deung deuleun gerakan kalau ngampih dua dampas suku. Numrak dadana deuk. Muih di luhur kap. Teu hirup deui. Yang bisa ngapungnya gitu weh aing mah. Kapitana kudunungan teh ya euy. Halo. Nurutan teu bisaeun. Bisa. Teu sieun ku bangsa aing
jurig sakti setan kumawasa moal leuwih mulia tibatan manusia. Oh eta cecek ladana teh mulia. Sia mulia aing mungkuk. Sok sia, sok. Wet, aduh. Pusik, aduh. Ala beuheungna weh. Aduh. Murukana beunang meureuna sia euleuh. Wah anjir matil euy leutik-leutik euy. Matil euy. Di ala beuheung jeung euy. Moal era aing mah. Sabab ti beuheula ge geus kana kulit beungeut aing. Weh, dih, weh, ya. Kuyo. Ya. Weh. Hebat euy huluna main. Teu sangka euy. Hebat. Dileureskeun heula. Halo. Hebat sia leutik-leutik euy. Replet pisan ieu jelema yeuh. Wet boy. Duh, anjir. Waduh. Hui, ya. Anjir. Waduh. Hebat jadi lama tukang ulin ya. Bisa jadi. Mata tiba heula tiga beg naon-naon oge aing tukang ulin. Woi. Eta di alat cangkeng. Weh. Weh. Ini hei pika geuleuhan geuleutna teh euy. Sia. Weh, ya, ya. Waduh. Nah, saya temani letoy. Padahal isuk-isuk teh aing teh nginum rating deng. Naon kerak tingdeng. Naon kerak tingdeng teh? Ja, eueuh kanyahona teh. Eueuh teu gaweh sia bajik. Heuh naon kerak tingdeng teh? Aing turun tina golodog teh pan aya tukang kendang yang kerak tingdeng kerak dang tak dang dang dang. Weh, ah, kita. Weh, tuh. Geblak. Mun pek deui jadi antep teh. Lain mun gede euy. Naon eta bobogaan si leung mun gede? Ya heueuh anjing da diurus. Kumaha eta teh? Naon ngurusna sangkan gede kitu? Hayang meuni gede, hayang. Saora dibari tejakeun rasiahna. Tapi ulah dibejakeun ka nulian. Moal. Moal bari beja-beja. Rahasia. Naon pangna ulah dibeja-beja teh engke batur galede, engke urut manehna di aing logor. Goblok si setan. Hayang gede. Bunga isuk-isuk grepek. Buraan we ku cinteh bari. Heug urut. Tageus panon poe biji ti wetan naek kana kenteng. Ngadangka ka luhureun kenteng poekeun. Ngagedean teh teh. Lain ngahideungan anjing. Wah iya. Wah, nah,
Jadi si lain atuh. Sirik kabelaan nu. Nu asih di pulang sengit. Nu bebela ngadon di teungeulan. Sirik akang ngabelaan. Atuh nuhun atuh. Si gelo. Alah, moncong dicongengkeun sia kurang ajar. Hah? Gatot Kaca Padmanegara Astra Jingadawala dihareureuyan ku dedemit-dedemit. Atuh cul kalunyanak dorna kitu kaayaan naha. Ieu anu nyanak dorna Badra Dewa. Nyaeta nyampeurkeun jalma anu nuju ngolah tapa. Teu aya sanes Prabu Batara Kresna nuju ngolah tapa. Sampurasun Patapa. Thank you.
sisi haur nada suka nada maaf pilih abdi langku saur pilih abdi dalam ku saur ngalacai kana rantang si banyoma dinagale si bisa parak kanca jangan kengkawi lo je sun patapa lain kuladek ngaganggu ngan kuladek ngabejaan sabab kaayaan marcapada beki harengheng ae ae samarukna meureun teu korupsi. Hei geranyaring sampean ulah rek nyiksa awak. Eta teh nganung harti cul kana kawajiban da kula ge apal anjeun pangna tatapa teh ieu maksud pribadi. Teu aya patula patalina keur kapentingan nagara jeung bangsa gerah kudang hei patapa. Nyaring sampean nyaring nyaring. Hei, nyaring nyaring. Lilir yang merbangun. Lilir yang merbangun. Kayang impen sare sakedapan. Sakedapan. Naon maksudna sampean ngaganggu ka kaula nu keur tatapa? Ya. Hampura leuwih teu heula hae patapa. Saha sampean? Ngaran kaula Kresna.
Urang mana? Kaula Raja Nagara Dwarawati. Sajabana ti raja kaula teh Batara. Ya. Geus sabar poe anjeun tatapa. Aya kana 2 bulan kaula. 2 bulan tapa. Naon udagan sampean tapa? Kaula teh keur neangan pusaka kaula anu teu aya. Kalengitan pusaka anu kasebut Sakra Udaksana. Senjata sakra. Leungit teu aya. Pangih henteu ku jalan tapa. Henteu. Atuh nanaonan anjeun teh cilaka ku dua ku tilu. Kahiji anjeun geus cilaka nagara jeung kabangsa. Naha eta lain korupsi? Kresna mikir anjeun. Lamun tatapa teh kau lagi apal anjeun teh melebu melebu ka mana Kresna? Menta argumentasina, menta data-data nu otentik. Naha anu eueuh bisa diteangan ku cara tapa? Cing mikir bari jeung sul kawajiban anjeun teh hiji raja nagara Dwarawati anu geus sanggup. Waktu di istrenan geus diwakapkeun eta jiwa raga anjeun demi nagara demi bangsa. Tapi naha geuningan anjeun ayeuna nyiksa awak demi kepentingan pribadi, naha eta lain korupsi. Jawab sarjana seni. Kaula moacul kana tatari karuhun kaula. Tuluy. Karuhun kaula geus ngabejaan di mana aya pasualan pek gerat tatapa jeung puasa init kudu bari cicing lumampah ulah ngalengkah. Kunaon anjeun bet ngaganggu ka kaula lamun keuheul kana kalakuan kaula mode kieu? Ieu mah urusan kaula, urusan anjeun we atuh pikiran. Nah, kaula ngarugikeun ka sampean? Ya. Lain kaula anu rugi tapi rakyat anjeun nu ditinggalkeun. Kapan anjeun geus aya patula patali raja geus sanggup kepentingan nagara jeung bangsa nepi ka toh pati jiwaraga tapi kunaon ayeuna tatapa di dieu keur kepentingan sorangan Kresna? Bari cicing lumampah ulang ngalengkah lain nganung harti kudu tatapa dek melebu melebu kemana nyanyahoanan sampean. Rasul pangeran oge teu bisa melebu. Rasul pangeran oge teu bisa angkat nyalira tapi diisrokeun dimirajkeun hartina diangkatkeun lamun maneh ini nyanyahoanan saha nu rek dituju ku sampean. Jawab. Init bari cicing lamun init melengkahkeun suku ngan hate cicing. Hartina istiqomah jejeg anceg ulah unggut kalinduan ulah gedang kaanginan. Eueuh deui semahkeun anu wajib lintang ti Allah. Eta hiji.
lu mampah ulah ngalengkah ai init-initan ka mana wae eta hate tong loba lengkah tapi jejegkeun ka nu kawasa. Nu cicingna mah hate kresna. Anu cicingna mah pamadegan ulah ingkah-ingkahan hartina istiqomah. Ya, ngahuleng sampean. Nyontoan teu balik ka raja-raja sejen sedengkeun anjeun teh batara pingpinan raja-raja sadunya. Bari jeung pengaman dunya tapi kunaon cicing ngajentul di leuweung kahujanan kaibunan kapanasan eh nyiksa awak tong boronya ah kabatur diri sorangan geus diri pikanya ah sampean musyrik. Hartina kagiles ku roda alam sampean kresna. Eh? Naon hasilna tatapa ayeuna? Mana nu diteangan ku sampean ayeuna? Mungkin teu neangan bari cicing. He sang raja. Ya. Upama ditalaah ku kaula eta ucapan sampean teh ngabejaan ka kaula. Ngan anjeun ulah ngahina kaula tatapa. Nya naon hasilna lain ngahina kaula? Hasilna aya. Naon kaula meunang ilmu. Meunang ilmu ti saha? Ti sampean dieu. Cing inget sampean, cing ngahormat kana laku batur, ciri sabumi cara sadesa, jawadah tutung biritna sacarana sacarana. Sakabeh pagawean manusia, eueuh anu teu guna. Gunana kaula tatapa ayeuna kaula kadatangan sampean, sampean ngabejaan ka kaula yen hirup teh ulah kieu. Nah aku sampean teu dianggap meunang ilmu kaula tatapa. Sampean teu ngahormat kana cara jalma liat. Lain ladang lain belalang. Hormat kaula. Kadar kaula ningakeun karajaan aya wakil kaula. Ya kresna. Aya akibat. Aya mamala ditinggalkeun ku sampean karaton aya nu nyicingan. Setiap raja lengah di dinya cing inget. Bakal loba hileud palsapahna setiap tatangkalan anu jadi di alam dunya pasti aya hileudna. Di nagara Dwarawati ayeuna aya raja anu ngaran Kresna ngaku-ngaku Kresna. Sabenerna anu maling eta cakra teh eta jelema abeh dipersaya ku sarerea. Kuhaye kula dek ngabejaan sangkan selamat. Eueuh deui pikeun neangan cakrama eta jelema geura usir anu sarupa jeung anjeun. Sabab bakal nyilakakeun balarea bakal perang dunya anu luar biasa. Aya nu nyicingan kerajaan. Ya. Aduh. Iye,
Moa pati-pati anjin ngebejaan kitu lamun teu nyaah ka kaula ieu jauh tina dugaan beungeut modeh ieu dedegan modeh ieu biasa mah jalma jahat geuning naha anjin teh lamun ditempo ditoropong batin sampean bet bersih-bersih jemar sampean nuhun. Jadi sampean pangna ka dieu teh dek dudukun. Dudukun. Kaula teh boga anu gering. Ah ieu jelemana. Pangyageurkeun sabab bubarna aya di sampean. Sampean mah kagungan Kemang Cangkok Wijaya Kusuma, Kemang Cangkok Wijaya Mawar. Bisa ngahuripakeun pati sajabaning pasti mangga panglanongan eun ieu jami kitu Kresna. Ieu teh dibawa anger Batara. Paman tedamang leres age bade dikumahakeun mang teh duka atuh paman dasalira teh geuning aya nu nyanda ku ieu ponggawa saurna mah panglanonganeun mangga teh teuing manawi kitu oge mung ieu mah syariatna muga-muga we kabul aya di Maha Agung salira oge kedah ngadoa hei ponggawa iya. Memang kaula gaduh ai ieu Kemang Cangkok. Kemang Cangkok Wijaya Kusuma, Kemang Cangkok Wijaya Mawar. Waras tumakaning jati-jati tumakaning waras waluya. Damang. Dorna damang teu sakara-kara tina teu damangna. Alah. Angin. Nuhun anger namun itu karasa naon-naon ieu mang teu cageur anger deudeuh paman nuhun aya keneh nu karaos teu aya sehat sehat mang teh hararampang deui tuh teu sakara-kara nah mun asa kana ku guna-guna tersangka ieu jami ai sugan mang dek dikulum geuning bade dilandongan nuhun kisilah ya. Naon hubunganana sampean jeung Kombayana ke anger kumaha ya dorna caritakeun heula ka Kresna punten mang teh diculik laras ku Padmanagara ku Setiaki Tuang Rayi pajarkeun teh cenah diutus ku anger nya ku anger ti nagara Duarwati pikeun nyulik mang aya di tengah leuweung mang teh dipaehan ku Padmanagara cenah mah ditugas ku anger Batara yeun mang teh kedah dipaehan geuning buktina mah kalah dilanongan ye. Anu nyanak sampean ka itu teh saha Setiaki mung mang teh diculikna ku Gatot Kaca mung di tengah leuweung mang teh dek dipaehan ku Setiaki jumping ieu si Cepot si Dawala oge terlibat karena penculikan mang. Jadi anu sumping ka sokalima teh Gatot Kaca, Padmanagara, Cepot, sareng si Dawala. Opat jelema pasti bakal terlibat kana penculikan. Kena hukum eta jelema. Aduh. Salira anu miwarangna, salira anu jadi dalangna kumaha ieu teh naon maksudna? Ih, paman.
salaresna kaula teh tatapa lami aya di dieu. Teu bebeja kanu di karaton teh salaresna mah kaleungitan sakra. Teu aya nu ninggaleun ngarta pari dieu teu aya. Nah, iya. Kek paman. Kumaha parantos? Ya sakit tuh atuh. Kular dek naroskeun. Tadi ka kuping yen Astra Jingga Dawala Satiaki Gatot Kaca bakal terlibat penculikan. Nyulik saha? Nyulik Dorna dek di kumaha? Cenah dek dipaehan, geuning buktina disageurkeun. Dek ngahukum naon anjeun ka eta Gatot Kaca? Naon anu digugatna da kudu aya barang bukti. Da teu aya korban dina lebah dieu. Naha anjeun dek neken eta opat jelema anu nyulik? Naha mening urang gawe bareng pikeun newak eta Kresna mamalihan anu aya di nagara Dwarawati? Sabab eta anu jadi ulon-ulon kajahatan. Urang koalisi kieu mah yeuh. Laras anger. Upami téa mah ayeuna padmanegara kenging hukuman naon barang buktina? Da emang cager. Emang sehat. Saha nu dirugikeun? Dumehe tangan sam. Oh, mana proses sama emang kuru kieu. Ke. Naha ieu teh saha atuh? Nepi ka bebela papanggih ka kaula teh ka karajeng sampean. Cing, saha nu sabenerna sampean? Ieu Sang Hyang Badra Dewa leungit tanpa leuwih hilang tanpa karena jangelek jadi lurah Semar Badranaya. Itu si eta. Aduh. Suka teh lain maneh ku. Be. Otak berlian ieu aki-aki. Batok bulu eusi madu. Wajar seuk upama Semar Badranaya narima bintang penghargaan. Ti Batara Kresna anu geus nyalametkeun Marcapada. Dalamun tema ayeuna panawa nyerang ka nagara Dwarawati. Yakin ku ayeuna Dorna diculik teh bakal aya perang anu luar biasa. Hebat. Leuwih ti pengacara. Igana Adnan Buyung Nasution ge eleh tang maneh. Luhu si tampul nya moal kuat ka maneh Mar. Eta digawena teh sorangan deh. Tara loba batur teh hayang kapuji. Nyaan lamun kitu mah ieu jelema teh keur nyumput buni di nu caang negara perite ka temong boa-boa dewa kamanusiaan ieu. Biasa janten lupa bikitu populer. Museurna mah dina gawe bareng geuning Kakang Semar. Antara Sang Hyang Batara jeung Danghiang. Nyaheta urang koalisi nyingkahkeun dedemit urang sampeur padmanegara Gatot Kaca Asta Jingga jeung Dawala anu aya di leuweung belah ditu. Ieu mah anu diwayagah teh seun Pandawa nyerang ka nagara Dwarawati amuing bakal perang gede. Koalisi Pandawa Kurawa sareng koalisi raja-raja nu sanes nyerang sampean. Ieu teh yakin bakal perang dunia anu luar biasa anu hese dieureunkeunana. Tina barang teu sapira. Ieu anu jadi pasualan teh. Anu maling cakra teh itu seun anu mangrupikeun salira mangga urang peresan dina waktos ayeuna. Hayu. Urang sampeur pun anak
anu aja di leuweung. Hayo semar, hayo hayo hayo. Oke, hayo hayo. Astra jingga dawa lapat menegara Gatot Kaca saja bayi tinggal huleng. Kabungah jeng kabagjaan tebisa digambarkan ku carita sanajan sakumah endah nabasa. Atu langsung nyerang ka negara Dwarawati. Gatot Kaca di mana? Di Pengker Kulan. Bilih aya nu nyusulan ieu Dorna. Bagja, bagja, bagja. Hutang pati bayar pati hutang. Tenang. Teu sae ieu Dorna disiksa ku sampean. Sawios, urang paehan ku kaula. Tapi dihareupeun kaula maehanana. Mangga, mangga. Ya. Akang. Padmanegara keur acting tinggal ieu. Keur acting mah, kerja di sinetron mah. Bagja kumbayangan Padmanegara payus munkula mikeun panghargaan anu saluhur-luhurna. Kak sampean anu geus bisa mawa Dorna ka hareupeun kaula. Hei kumbayana, maksad anger teh naon ieu teh? Ayeuh, lain maksad naon-naon ieu. Maneh teh hiji jama anu munafik. Panawa dibere ilmu, Kurawa dibere ilmu, akhirna bakal diadu domakeun ku sampean. Fitnah anjeun. Fitnah anjeun. Dah. Leres. Goreng sangka sampean Kresna. Kaula datangna ka nagara Astina teh jelema nu disiksa tah ieu buktina leungeun kararempreng. Kusigana manah urang nagara Cempalarja. Apruk-aprukan dijahit nasib taku panu Dewanata. Dijahit nasib ku Dastarata. Mulang tarima ka Kurawa ka Panawa. Soal para sea Panawa jeung Kurawa entong nyalahkeun Dorna. Sabab etap tibu budak keneh Dorna can datang geus para sea. Bener. Si Sang Kuning nu gablog-blog sia mah.
fitnah anjeun. Janji, janji. Dorna muarek ngamuridkeun ka sahabat oge lintang ti Kapandawa jeung ka Kurawa. Naon sababna? Mulang tarima dijahit nasib. Dek balik ka nagara kaula teu bisa. Awak rusak. Diubar-abir kurang astina. Ku barudak nu keur main bola. Nya eta Pandawa jeung Kurawa keur maraen bola, bola nagih ku jeruk. Nepi ka diubar di parencetan jaraheun. Entong loba alesan naon-naon kumbayan. Panbenegara, Daulat, bawa keluar. Saranekeun dina hiji tangkal urang tembak ku kaula. Wayahna we. Ampun Angger, kumaha tuh? Tenang, tenang. Tenang, tenang lah. Hayu edit api-api nya. Hayu edit, edit. Ayo, ayo, ayo. Hutang pati berpati hutang wirang bae wirang. Cakra udak sana nu bakal bisa modalan sampe. Wayahna, keun we da aya raka batara anu asli ti sapengkeureunana. Leres, anu bakal nyalamet. Ya, emang teh teh moal keuna. Moal, moal, moal. Bakal nyalametkeun bae. Angger sieun ai paeh mah. Moal, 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 tenang, tenang, tenang. Aya kasieun ai paeh. Atau sawios ku kaula we urang paehanana haling. Sae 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 sae. Kumbayana. Hutang pati bayar pati hutang wirang bae wirang. Boa-boa, aing kana pasan juri kita jelema. Ya. Tinggali Dorna ngompol dulu. Ngeleper Dorna. Kanyeri kapeurih kaula ayeuna kabales Dorna. Ieu cakra udak sana bakal dilepas bakal putus ti kor sampean. Yo buah eh saya teh nah aduh sok sok sia teh kumaha yang nyaho wah nepi ka percis kitu waduh tah setan bahaya na abus ka jelema anu berpengaruh teh kitu berwibawa teh kitu Kang waduh lumatak cing waspada euy sanajan datang ti jelema anu luhur paribasana aya sakirana rek ngacaukeun maka deh ah sing boga panyaring we urang cing boga saringan oknum teh deuleu ayeuna mah wah salah nafsu lunuk dek lompat ka mana anjeun. Ya cakra, hutang pati berpati hutang wirang. Yes ya, yes. Cepat, kan? Otak maneh jalan gini. Wah, nah, oblak. Memeh init, basa init gering mimiti papangih jeung kaula. Maneh teu percaya. Numpes kajahatan, maneh boga hiji argumentasi anu luar biasa. Anak Semar. Eh, abdi teh atuh. Profesor ditu mah abdi teh. Aya kitu saya teh. Aduh. Cacak kadaharan maneh teh sampeu. Ya kitu. Ayeuna mah tuang hamburger, hambur duit geur pasea. Fried chicken, hot dog. Pinter-pinterna mah ngan kabalinger. Beda jeung katuangan
beda deui jeung ngadahar sampeu. Sabab eta mah lemah cai kuring nu marabadana. Teh. Moal ka bobodo tenyo jeung moal ka leungitan jati diri. Hayu sampeu bisa jadi comro. Bisa jadi misro. Putri noong diulen. Kalapaan bisa oge. Aduh, nyaan ulah leungit kabudayaan urang, ulah leungit tradisi urang. Bahaya lamun jati geus kasilih ku junti cebot nu mawi. Pasti teu bisa dipungkir kadar teu bisa disinglah. Iya nggih. Ieu kresna mamalihan ka sabet ku cakra udaksana leungit tanpa pulih hilang tanpa karana si horeng ieu teh anu cicing di alam marakayangan nya eta anu teu sampurna mulangna ku bumi henteu ditampi ku jagat teu ditarima daya sanes nya eta Bambang Ekalaya anu kantos maotna teh kanyenyerian kudorna. Stop.